Harta pada iu anu pang bagusna pang gagahna dina bentuk jeung deregan iwang ti mano mano lojak sia sia mano tadi ku lagi panggil ke protokol kuat di alam alim al-alam al-sahibul fadilah adang ya Allah si Haji Tabrizi petir serak menang 5 menit di sia-sia mano mano sak ngajakin semua survei membuktikan for example nungaran jelema gagah, nungaran jelema kasih, nungaran jelema gelis, nungaran jelema pang bagus dan dibentuk nak maaf ibu bapak lenceng urang Allah sakali Allah sang pencipta. Parantos ngagauh ke dina ayat Al-Qur'an, anuman Al-Qur'an mangrupakeun perman umat Islam sebagai kitab suci, bahkan bahasa disebutkeun Luqmanul Hakim, Qur'an mangrupakeun kalamullah anu qadim. Ternyata dina Qur'an termaktub, tersurat dan tersirat yang manusia ini diciptakan ku Allah subhanahu wa ta'ala dengan bentuk pang bagusna, pang gagahna dibandingkan di makhluk-makhluk Allah al-layna alhamdulillah sakumaha Tuhan Allah dina ayat Al-Qur'an beredahar usai usai terus beredahar mah menceng mah terus kan terus kan mau kelas itu ah supaya tambah-tambah ganjaran amin yang sebabnya sebab Quran makan al-muta'abbadu ditilawati bakal ngajarikan ibadah sebab dibaca hiji huruf Quran sepuluh kabagus batak menulis sama ibu orang ulah erin-erin bari cicing dan pesmek Quran ih jana kiai kami mah bisa na Quran alhamdulillah katalar atau komo tegatalar hayang mempobai lebih bagus deui alhamdulillah bisa nusajian mah geus patehah bae ayat kursi kurang dibaca hiji huruf sapuluh kabagusan semakin seueur anu kurang diaos semakin seueur nu dibaca insyaallah ku berkahna Al-Qur'an bakal nempel ka urang kabehan insyaallah wallah ya rabbal alamin cempreng ieu sora kula lain kos isa bener nah. Ini cempreng sih soal sistem narar antum sistem terus ke namun sebabnya sebab Quran tapi Al-Mutambar lebih dilawati bakal ngajarikan ibadah itu sebab dibaca atau aneh hari Quran mah masa kudu nama ketika Quran dibaca ulang saya kudu ingat kanunian urang saha Allah subhanahu wa ta'ala sang kholik ya ulama sebagai makhluk ingat ka Gusti Allah ketika Quran beres Allah ketika Quran diberes dibaca Allah ingatkan Gusti orang papan lain betul mah Allah orang menculak cilet betul mah Allah padahal sepuluh kabagus dan amin amin sebab sebab Quran makan ibadah ketika ibadah maaf nafsu nu aya dina urang mah resepeun karena ibadah nafsu mah pakejarnya nafsu selalu bertolak belakang jeung urusan perintah ti Gusti Allah. Tapi lamun sakirana lain Quran anu didengek ku celi urang yakin nafsu cocok maaf ieu seperti kieu lain Quran lain pasti nafsu cocok. Dulu tak tahu nyampok ke belah sini lu jauh dengan sound system ya kontrol nanti itu kate terus lihatlah sekali lagi katulan insya bismillahirrahmanirrahim
Yaitu teman-teman bersama berkata cik Allah mana melkasa alim sana ka manusia anu mana iman manusia diciptakan ku Allah fi ahsani taqwim anu pang bagusna pang gagahna anu bentukna berarti jelema sebagai makhluk Allah anu pang gagahna oh kalian bisa ngabandingan orang bisa melebihi tidak kapasitas gagah dan pantat jelema sebab jelema mah hiji tidak bentukna pang gagahna kedua manusia diciptakan Gusti Allah Subhanahu wa taala sebagai makhluk kombinasi nan kombinasina malaikat mah nan cuma diberi akal wungkul setan diberi nafsu wungkul tapi manusia diciptakan Gusti Allah dua-duanya dimiliki ku manusia nafsu na aya akal na maka jelema mah bener baik lain jelema pasti ada salah jangan jelema mah pertengahan kadang bener kadang salah kadang bener bener baik jalan malaikat salah baik jalan setan suatu saat pasti aja bener nak mun salah baik mun bener baik pasti aja salah namun salah baik pasti aja bener nak itu manusia mata bahasana kayak manusia perkara nu dipohokeun jelema sok jelema sok loba poho sahanu ciri nu loba poho tah awewe di rumah teu hayang deui menasa tahun yang merocot itu kan luar kita kapok kan bener tuh pohon maka bahasanya gitu jelmak, jelmak, norjal, tinar, yang alhamdulillah ini jelma masih bagi makhluk Allah nupang gagah, nah jelas mulai ada gak bandingan, disitu percaya sok teangan, urang cipuya anu kira-kira menurut urang panggoreng isukan anak kue minggu kumpulkan jumpa lurah segala kelurahnya anu panggorengnya tak cek urang jadi sekalian angkut pake bus bawa jalan-jalan sekalian refreshing bawa ke kebun binatang mesti kebun binatang akur-akurkan jeng seluruh makhluk Allah mau kebun binatang yakin urang dia pasti di situ pangunggul gak percaya urang mantep di kebun binatang bawa ke Ragunan insya Allah di Ragunan dia nomor wahid tapi dibawa balik di Kacikoya aku butuh tiker nasal lagi tapi tetap sebagian butut-butut yang jelema mah sebagai makhluk Allah numpang gagahna tapi gunaon sok urang ngadenge bahkan urang sorangan sok kajebak homo tatangga urang mah sok ngomong ngaranan ka tatangga urang oh ngaranan ka jelema goreng berkesel mah kadang-kadang juri setan iblis bedul oh eta angeus we lamun ibu bapak nguping kalimat bahasa kositu anu kaluar tina sumut jelema nandakeun eta bahasa jelema anu kositu jelema hatena keur kotor hatena keur aya hamaan hatena keur aya merengan ari keur normal hatena henteu lamun keur aya setanan keur kotor hatena ku eta ngomong ka mana-mana bener kan teu cuma teh jelema mah hatena aya panyakitan aya hamaan aya merengan lain sawah bae panu aya hamaan lain sawah bae aya merengan lain sawah bae aya hamaan. Ternyata jelema ge rek awewe rek lalaki hatena aya hamaan hatena aya urengan. Hama sawah mah paling-paling kungkang teu kungkang lembing teu lembing ganjur teu ganjur keong emas beurit teu beurit pikir. Tapi panyakit anu biasa nempel dina hatena jelema panyakitna maaf. Lain pikir, lain beurit, lain kungkang, lain ganjur, lain keong emas. Lalu tuh panyakit anu biasa nempel dina hatena jelema mah panyakitna hasud, ujub, riya, takabur, iri, dengki, syirik, zalim, tamak, ghibah, namimah, masih kena seru panyakit-panyakit hate. Ketika manusia hatena aya hamaan, hatena aya werengan, hatena aya panyakitan, kosakol buhu bakal tias hatena.